Indit bari cicing lumampah ulah ngalengkah lain nganung harti kudu tatapa dek melebu melebu ka mana nyanyahoanan sampean. Rasul pangeran oge teu bisa melebu. Rasul pangeran oge teu bisa angkat nyalira tapi diisrokeun dimi'rajkeun hartina diangkatkeun. Lamun maneh indit nyanyahoanan saha nu rek dituju ku sampean. Jawab. Indit bari cicing lamun indit melengkahkeun suku ngan hate cicing. Hartina istiqomah jejek ancek ulah ungut kalinduan ulah gedang keanginan eueuh deui semahkeun anu wajib lintang ti Allah eta hiji. Lumampah ulah ngalengkah ai init-initan ka mana wae eta hate tong loba lengkah tapi jejegkeun ka nu kawasa. Nu cicing nama hate karesna. Anu cicing nama pamadegan ulah ingkah-ingkahan hartina istiqomah.